Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh wa'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Allahumma ftah lana futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadayana jama'an nurawu hadir nukusim kuring di hormat. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita bersama-sama memanjatkan segenap puja puji beserta syukur kita kehadirat Allah yang telah melimpahkan limpahan nikmat dan karunia-Nya kepada kita, terutama nikmat yang paling besar, yang paling agung yang Allah berikan adalah nikmat iman dan juga nikmat Islam. Sholawat teriring salam mudah-mudahan senantiasa tercurah limpahkan kepada junjungan kita, Nabi Agung, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, tabi'in-tabi'atnya, tentunya sampai kepada kita. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Jamaah sekalian yang saya hormati, alhamdulillah di kesempatan malam hari ini kembali kita dapat berjumpa bertatap muka dalam kajian yang biasa kita laksanakan. Walaupun sekedar kita mengisi kekosongan dalam setiap perkumpulan ini, alhamdulillah mudah-mudahan membawa keberkahan dan juga mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dalam pertemuan ini saya dikasih tema menjaga atau memelihara hati, Pak. Ya, memelihara hati ya. Cara memelihara dan menjaga hati. Baik. Ya mohon maaf, tentu kalau seandainya penyampaian materinya sangat terbatas, tentu sangat disesuaikan juga dengan segala keterbatasan dari ilmu dan kemampuan yang saya miliki. Berbicara dalam menjaga dan memelihara hati, maka saya akan membawa pembahasannya. Ya, sebagaimana kita ketahui ya jamaah sekalian bahwa inna fil mudghah, sesungguhnya di dalam jasad kita itu ada mudghah, daging kimpal. Ketika hati kita baik, bagus, maka itu akan berpengaruh kepada seluruh anggota badan kita. Tapi ketika hati kita jelek, itu akan sangat berpengaruh
kepada seluruh anggota badan kita. Orang kalau hatinya bahagia, wajahnya ceria, Pak. Nah ini. Nah, itu ya teman, salin-salitnya. Orang kalau hatinya baik berduka atau sakit hati, dah mau bisa ditutup-tutupi lah. Hati ngali dilalarai nanti kita. Kita kan bisa lihat, walaupun kita, apalagi kita yang sering bertemu seperti ini. Dimana kan nih, Bray, jalan nih, sok enggak ditunggu, siap. Pas datang, serada merengut kan. Wah, beda lagi masalah. Walaupun datang, Bray, gimana kabarnya? Tapi iya tak bisa dibohongan. Bener teh sih. Bisa dibohongan. Suasana tak beda, serianya itu beda. Alhamdulillah ketemu lagi. Kalau hatinya, tapi kalau ada alhamdulillah ketemu lagi lah. Dah, kan tetap maka memang di sini itu benar-benar sesuatu hal yang sangat berharga dalam hati kita ya. Nah jemaah sekalian, kalau saya ini akan membahasnya pada sebuah pemaparan di kitab Sulamut Taufik ya. Ini mohon maaf kalau seandainya kurang pas, ini mohon maaf. Artinya di sini ada sebuah pasal minal wajibatil qalbiyah, eta tetep tina sebagian kewajiban anu bangsa hate. Jadi muncul bahasa Sunda mah dina diri urang teh aya kurung, aya kuring, malah tekakan pun aya korong. Nah, jeung karang nanya pilu opatnya aya kurung, aya kuring, aya korong, aya karang. Tata tadi nadir urang gitu. Kurung adalah jasadiah, taya jasad urang. Kuring batiniah. Jisim kuring pan kitu bahasananya. Kuring adalah batiniah. Nah, ketika kita berbicara masalah kewajiban, ada kewajiban yang bisa dilaksanakan dengan badannya kita. Ada juga kewajiban yang harus dilaksanakan oleh hati kita. Jadi hati ini bukan hanya sekedar berdiam diri sebatas hati. Hanya sebatas untuk menyimpan sebuah rasa cinta atau kasih sayang. Dari hati yang paling dalam. Aku mencintaimu. Lain gitu wungkul hati teh. Lain januna eta wungkul hati teh. Tapi ada kewajiban-kewajiban yang memang harus diolah oleh hati. Hati kita ini yang harus mengolahnya. Nah, diantaranya bisa paham ya awalnya ya. Minal wajibatil qalbiyah. Kita harus ingat bahwa ada kewajiban yang harus dikelola oleh hati kita. Adanya hati adalah untuk melaksanakan kewajiban yang Allah perintahkan. Jadi seluruh anggota badan kita ini baik dohir maupun batin, semuanya bergerak untuk mengabdi kepada Allah. Tadi orang bicara kadinya lah. Di antara kewajiban hati adalah al-imanu billah. Yang pertama adalah iman kepada Allah. Itu adalah kewajiban hati. Kita harus beriman betul kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kewajiban hati nomor kaiji dan tawisna adalah al-imanu billah, iman ke Allah. Ngayakinkeun kana ayana Allah, ngayakinkeun kana kawahdaniatan Allah, ngayakinkeun kana kakawasan Allah bangsa hati. Nah, itu yang harus kita kelola. Maka artinya apa ya? Nyawa sekalian mohon maaf. Allahumma sholli alaihi wasallam. Apalagi kita di gunung, di mana itu kan gunung adalah merupakan wamin ayati. Gunung itu adalah sebagian daripada tanda-tanda kebesaran Allah. Maka pas ningali trek di mana kita akan berlomba, trek di mana kita melihat gunung, yang pertama terucap subhanallah. Kekawasan mantap tuh. Karena mereka mau sasapedahan ngajar-ajar gitu ke tapakur. Tapakur karena membaca tanda-tanda kebesaran Allah. Ini nah gitu deh. Ya, harus itu kewajiban hati. Kena diolah hati. Kebanyakan ke gunung kan ya. Orang mah ke gunung wae. Nah kita jangan lepas hati itu. Alhamdulillah malah ya kalau kita banyak di gunung
selain menjaga hati, menjaga pandangan lah. Di gunung mah mau ningali bujur hari lainnya nyasap mani mah gitu. Aduh, masya Allah, tabarakallah. Nah ini harus nantiasa. Jadi kita ini, maaf ya, kita ini bukan masalah soalim atau dibagi-bagi tugas teh. Baiklah mikiran Allah mau bagian ustaz, ini bukan. Sebagaimana kemarin telah disampaikan, kita berada di komunitas ini bukan suatu kebetulan, tapi ini sudah ya kehendak Allah lah. Ku Allah orang ditempatkan di komunitas ieu, ku Allah orang dipertemukan sapertoskeun kieu. Maka dalam pertemuan yang Allah tentukan ini harus mampu menggiring kita supaya bisa mengenal Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Karena bisa sering gitu aja. Angkat kemarin ke Cianjur Selatan teh itu kan, ke daerah Padasuka. Saja jalan masya Allah. Belajar bertasbih, masuk Ciwidey, masya Allah, udara segar, tumbuhan tumbuh dengan begitu lebatnya, karena kebun teh, masya Allah, hamparan keindahan, orang teh pantasbih, subhanallah. Sebelum itu kan beda dari Ustadz batas berwe, lain beda dari Ustadz ke tasbih lah, gitu. Sambil bersepeda, subhanallah. Lagi dari jati astagfirullahaladzim. Ayanu, ya Allahu Akbar, gitu lah. Masya Allah, ini sekali lagi nih, ini bukan masalah soalim atau nabi kumati, tidak Pak. Kita punya kewajiban, kok siapapun kita. Kalau masalah posisi mah ya ustadz, ya ulama, ya kiai, ya masyarakat, itu mah cuma posisi di hadapan Allah mas sami, ada yang namanya sami ya. Kita sama punya kewajiban, kita sama punya kesempatan. Ketika, misalkan abdi cek batur ustad, ketika melihat tanda kebesaran Allah, maaf ya, misalkan bapak-bapak hanya komunitas sepeda, kita sama-sama melihat tanda kebesaran Allah, silakan berlomba, saha nu pangeulana, nyebut nama Allah, saha nu pangeulana ningali tanda kebesaran Allah eta, mata dohiriah ningali tanda kebesaran Allah, batiniah ingat ke Gusti Allah, saha nu pangeulana. Kita harus berlomba. Bisa jadi ustad pohoknya itu maca istighfar, maca tasbih, tapi bapak-bapak walaupun bersepeda, subhanallah. Berdoa ya ku indah ya alam, masya Allah. So, jalan-jalan sedaya. Tetap itu gunung, tetap itu hamparan perkebunan. Isadayana adalah ciptaan Allah. Isadayana tanda kebesaran Allah. Gitunya, kehartas gini dia. Subhanallah. Maka cek Allah, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin ulil albab. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan juga bumi, dalam pergantian siang kepada malam, la ayatin, di sana ada tanda-tanda kebesaran Allah. Nah, ini diolah oleh hati kita. Maka ketika kita berbicara masalah hati adalah, sekali lagi yang pertama kita beriman kepada Allah. Itu. Ketika kita berbicara masalah hati adalah kita berlomba untuk bisa mendekatkan diri kita kepada Allah. Itu harus diusahakan ya jamaah sekalian. Makanya kalau kita melihat perjuangan Rasul itu, pertama-tama adalah mengenalkan kalimat la ilaha illallah supaya umat kenal kepada Allah. Kemudian sudah kenal kepada Allah, ketika datang perintah jihad, wah lillahi ta'ala entos. Ketika datang perintah sholat, madep hatena ka Allah. Jika Sayyidina Ali ke panah, dicabut panah menuju sholat tekarawas. Dan kenal ka Allah, nah jadi sholatnya lain dengan sakur wajah mayun ka kiblat, lain dengan sakur badan mayun ka kiblat, hati yang semadap ka Allah. Sujud ngaraos sujud di hadapan Allah, ruku ngaraos ruku di hadapan Allah. Ayo orang makan ya bukannya salah dengan kebiasaan ada kita makan di sekolah di madrasah pertama-tama diajar rakatan sholat gitu, bacaan sholat. Nah orang ulah tinggalin terus dewasa atau seperti itu gali ilmu tauhidna supaya sholat ulah siga ke latihan sholat.
Kan pada di madrasah mah gitu, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wasila wasil banting silanaunnya. Itu keur salat. Tah urang salat ayeuna geus dewasa kieu, are kitu bae artina bacaan mah bisa da ti budak Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira isuk ti ka mana. Subhanallah. Ieu ka mana kata. Nah jadi ya kita apa kamu terus-terus kikituan gitu istilahna mah. Maka harus belajar ketika kita melaksanakan sholat, kita lupakan trek, kita lupakan sepeda, kita lupakan masalah-masalah. Udah, ke sholat mah adalah saatnya kita mengabdi dan menghadapkan wajah kita lillahi ta'ala kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi karaos nikmat nate. Eta teh ku iman. Iman ayana dina hate. Eta memelihara hati teh ngajaga keimanan nomor hiji nama. Dan tawis namanya. Sehingga dina sholat teh ada kenikmatan. Nah, seperti bapak-bapak nikmat sekali lagi ya. Seperti bapak-bapak menikmati trek yang dilalui atau masya Allah abi ningalina. Sing belesur eta kepala lawur dijungkel gitu aja. Seak. Aduh, ajeng. Masya Allah tabarakallah. Nikmat kan. Pas sholatnya sing sia kitu. Abi percantan ieu nya punten pada mah salat mah teu dititah ajulung-ajulungan teu dititah trek-trekan salat teh paling berat ge ruku sujud gerakan teh tapi dah masyaallah beratna teh nya da ieu mah buat perbandingan cik kitu urang trek kieu wae ari trek-trekan ieu dina trek sakitu terjana sajam kuat ngomong waktu lohornya Iya mah di lamun ya Jumatan kalau mau sabatang lah. Ka Allah mah ka sabatang lah. Iya, tah amun teu digeuing mah beuki kajongjonan. Urang teh kitu, hate teh kedah digeuing. Ya Allah. Naon sababna kedah kitu? Sabab urang kedah dihirupkeun ku Allah. Dipaparinan sampai titik hate aya kareta gresep-gresep ku Allah. Ku Allah nu belajar ogeuna. Sampai titik di sana ku Allah urang sadayana. Nah, maka cek kalimat thayyibah mah ketika urang yakin la maujuda illallah bahwa dina komunitas sepeda ieu abdi ditangtoskeun ku Allah kadituna la ma'buda illallah ku ngalangkungan kegiatan komunitas sepeda diniatan seja ibadah ka Allah. Ye dalam salat unggul ibadah teh wae sasapedahan ge diniatan. Naon niatna urang sasapedahan pan olahraga. Hayang naon olahraga hayang sehat. Jangan naon sehat balik deui ka Allah. Sehat mah jangan Allah urang. Bisa dirasa sapedahan datang waktu luar ngadan ngajoprak mah tuh. Berarti sehat mah jangan Allah eta mah. Urang teh. Terus kitunya. Punten ya kan ya memori hara hati cenah ieu tanya. Judul makanya hati urang awas ya. Nah, jadi la ma'buda illallah dina kersaning Allah nu ieu gitu nya. La maujuda illallah dina kersaning Allah nu ieu. Maka dari mulai berangkat bapak-bapak dari mulai kita mau berangkat kegiatan, mau berangkat perlombaan, mau kegiatan hanya sebatas istilahnya nyoba trek atau lain sebagainya dibumikannya tasniah. La ilaha illallah la maujuda illallah. Di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Ku Allah abdi dikersake. Gitu kan? La ma'buda illallah dina kersaning Allah nu ieu abdi seja ibadah ka Gusti Allah. Cek bapak teh alhamdulillah terus sampai jadi ibadah mau bagi semangatnya. Cek bojo teh ulah ini Pak ibadah ieu teh no. Kudu atau maksudna la ma'buda illallah diniatan bersepedana seja ibadah ka Gusti Allah. Nah, kan kemudian kadang kalau seandainya berseberangan antara ibadah bersepeda dengan ibadah keluarga, nah terkadang ditinggali. Artinya ketika sudah lama ma'buda illallah diniatan sejak ibadah, lihat dulu dong keluarga, lihat dulu dong anak kita. Mah daya kaperyogian kita anu meryogikan bantosan bapak resiko atos full atos pak pada melan taya bapak taya kahenal ku mama sadayana barudak bakal atos alhamdulillah bapak bade angkat mangga bapak sing salamat taya tak. Hari itu mau ma'buda illallah diniatan sejak ibadah bersepeda. Cek baca talen ibadah resiko ya. Bisi gitu. Nah, berarti aya ibadah nu langkung besar di belakang kita ya. Kita jangan menghindar.
Jangan sampai niat sepeda hanya sebatas lain niat ibadah, tapi menghindari urang sadayana di bumi. Bilih mah panginten gitunya. Jadi wihandai jamaah sadayana, yang pertama kewajiban hati kita itu adalah al-imanu billah, iman ka Gusti Allah. Yakinkeun Allah teh aya, Allah teh maha kawasa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in singkaros. Ka Gusti wungkul abdi nyuhunkeun pertulungan. Ka Gusti wungkul abdi ibadah. Nyebut ka Gusti wungkul teh sing nepi ka gambar Allahna. Sabab teu sah urang nyebutkeun iyyaka na'budu ka Gusti wungkul abdi ibadah tapi hate percaya kana barang. Kitu. Ya, kalem lah ngawas di banyak. Misalkan bahaya. Cik, urang jampean aya ka gunung mana aja na? Ka Galunggung mah. Oh, dia kan batu alina salamat ku abah dong. Fatihah. Maca nama Fatihah ngageleger. Iya kana wudu wa iya kana stain ka Gusti wungkul abdi ibadah ka Gusti nyungkeun pertulungan tapi hate kana barang. Berarti nu dipi Gustina teh barang. Maka ketika maca iya kana wudu ka Gusti wungkul abdi ibadah singka gambar Allahna. Wa iya kana stain ka Gusti wungkul abdi nyunkeun pertulungan singka gambar Allahna. Sing lempeng nyebutkeun iya ka Gusti wungkul teh bahwa nu dipigusti kurang teh bener Allah gitu. Tapi abdogenan setapadan ka gunung mah komo eta teh tanda kebesaran Allah wungkul. Hiliwir amin ya Allah. Atuh lamun kitu mah sasapedahanana moal tapi kalian berarti eureun sapedahna. Pek bari maju dengan naon tapi bari maju hate hirup da urang teh angrep sing teu nyebut nama Allah oge ngadon sagala kalah sagala disebutan apa namanya aduh labuha kancing ceplok wah antara nyebut daripada nyebut nu kitu geus ka Allah kan atuh urang teh itu hanya perlombaan hati saja sok reka Allah kan bahasana atau reka nu lain kan gitu. Kahartosnya jadi bersepeda kita bukan hanya sekedar harus apa gitu ya. Ya istilahnya kalau komunitas yang lain kan moge yo asal ngaberegeges lain gitu. Ayana perkumpulan teh hanya sekedar untuk saling mengenal kan gitu. Dan di hadapan Allah yang paling mulia adalah yang bertakwa. Tetap ukuran nama khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Gitu. Kita berkomunitas hanya sekedar berkumpul. Dalam perkumpulan kita isi dengan pengajian, dalam perkumpulan kita isi dengan baca Al-Quran, dengan perkumpulan kita isi dengan nasihat-nasihat yang baik, sehingga pergerakan kita baik. Ngumpulkeun dana ya karena itu kempel ki mah gampil urang ngumpulkeun dana jangan santunana ayeuna ieu muharaman yatim piatu siap soalnya bisa kumpul santunan dari mana komunitas sepeda tuh gitu abdi kemarin ngaji sareng komunitas mobil kari so khairunas anfa'uhum linnas sambil konvoy di jalan ningali ini mamanggus dulu taekeun tajang eta urang teh aya komunitas teh cantekan sekalian mau ayo urang udah masa sepeda hesenya rapun ini rek dibonceng komunitas motor kan gitu kamana mang dagang menitabikan dagang masya ikut mamang gua di logor nya nanggung tonggo dagang aya nu meuliting teh udah teh mengolah hati teh dinya kageuing teu jangan lu dagang siga kieu tah hujan kalau udah tukang cuang cepret masya Allah tinggalin nama siga berepen keneh mah cik garohana tuh urang teh suara regenan mang ka dieu mah seueur keneh seueur ka masya Allah hampura moal meuleuh bada di mana ge ngan tilu sok tilu mangkok mah atoh lumayan eta diolah hate teh kadinya tah. Astagfirullahaladzim. Mamang itu kan cuanki ke di jalan mamang gue kan emang ayah nani awet langsung
Aduh, bari urang ngayu sepeda katong mau ngampur lain mau mawa dah hese ya. Sok sing salamat banget. Karunya. Itunya menjaga hati. Mina wajibatil qalbiyah al imanu billah. Ay wahdaniyati tegasna kana kawahdaniyatan Allah. Tetapi maka arkanul iman arba'atun dalam kitab ini bahwa rukun iman itu ada 4, bukan rukun iman yang biasa kita kenal iman ke Allah sanes. Ayya'lam anna Allah ta'ala wahidun la saniyalahu alimun la jahila ma'a qadirun ajiza ma'a adun la jura ma'ahu. Allah satu. Tina sifat Allah yakinkan karena kawahdaniatan Allah. Wahidun Allah teh anu sahiji, la saniyalahu teh aya duana. Qadirun Allah teh nu kawasa. Di luar Allah teh aya nu ngagaduhan kakawasaan. Allah anu maha kawasa. Kasifatan ku sifat kudrat hartosna kawasa. Maka di luar Allah teh aya nu ngagaduhan kakawasa seperti kakawasaan Gusti Allah. Dihandai Allah kasifatan ku sifat kudrat hartosna kawasa. Tina sifat 20 wujud kidam bako. Karena wujud kidam bako mulapatul wadisi kiamu binafsi wadaniyat kudrat irodat. Allah kasifatan ku sifat kudrat hartosna kawasa. Maka di luar Allah teu aya nu ngagaduhan kakawasaan seperti kakawasaan Gusti Allah. Nu makawasa mah saukur Gusti Allah. Kape ku bapa diemu. Urang di gunung, saha nu nyiptakeun gunung? Allah. Anu ngajantankeun tumbuh-tumbuhan? Allah. Urang lahir ke alam dunia resep karena komunitas sepeda. Sesapedahan di gunung-gunungna tos aya tanapi urang nyieun. Tos aya. Saha nu ngayakeunana? Allah. Tuh. Rek teu bersyukur kumaha? Kalau seandainya kita bikin trek di sebuah gunung sampai menghabiskan waktu 1 bulan, kudu maculan, kudu naon itu dan ini, oke. Tapi coba lamun kudu nyeun jeung gunung-gunungna. Kumaha? Hah? Kudu ngakutan tanu di gunung-gunung. Urang teh geuning. Napi cenah kalinya pikiranna dah kudu. Tapakur mah urang teh. Urang nya tinggal ngabebersihna ya capek. Komo lamun nyeun gunungna mah tos aya saha nu ngayakeun. Teuing urang tanyakeun teh ka si Abah eta teh nu di dieu, "Bah, nu ngayakeun gunung ieu saha?" Duh kancet cek Abah teh. Da gunung yang geus aya terus tatanya ka uyuh moal aya jawaban kana Quran. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah menciptakeun kana langit sareng bumi wa ma bainahuma jeung perkara nu di antara langit sareng bumi. Allah menciptakan bumi teh. Tah, kitunya Masya Allah. Maka cek abdi oge nan jelak kana ka gunung teh. Geus hate ka Allah heula. Ciri nang sampai ke Allah dikawitan ku bismillah. Itu atuh bila jantan panitia perlombaannya dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, marilah kita awali perlombaan ini. Gitu atuh. Yang teh tekaning soalim lah, da mah kewajiban. Nah, cek jangan kalau kakara ayo bismillah sagala. Sigarek ngaji. Terangkan kurang teh. Ada gunung nusaha, aduh, nu Allah, gitu kan? Urang resep karena komunitas sampai dah nyentrek sakieu hese, komo lamun ku Allah teu disadiakeun gunung nama Allah, kumaha? Itunya, jadi Allah heula. Masya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Qadirun Allah nu maha kawasa. Subhanallah walhamdulillah. Wa mimma jaa anillah jeung kana perkara nu datang ti Allah minal amri tina urusan tina parentah wan naha sareng larangan. Laingan sakur ka Allah wal imanu bi Rasulillah jeung iman ka Rasulna Allah ya. Jadi kewajiban hate iman ka Gusti Allah, ngayakinkeun kana ayatna Allah ya. Urang sing yakin kana ayatna Allah malah itu cek. Keterangan kitab Taurat tijan cumpon syaratna iman lamun urang ngayakinkeun kana ayatna Allah. Can cumpon syaratna iman artinya iman belum sempurna kalau kita tidak meyakini akan adanya Allah. Bapak teh geus saya ge ngayakinkan kana ayatna Allah, buktikeun.
Siga tadi punten ya diwahui, buktikan orang yakin karena ayana Allah, buktikan ku orang tafakur karena tanda-tanda kebesaran Allah. Di mana orang bisa yakin yang Allah teh aya dada melanana. Urang deui. Cicing lah orang ngaji wae nu. Ngaosnya ya pun ya bisi wae jadi kieu ngaji teh da wayahna we. Allah aya. Terus itu Allah teh aya. Ya secara pemikiran akal. Naon buktina Allah aya dada melanana. Naon dada melanana alam dunia. Da cek emutan akal urang sadayana mustahil ieu alam dunia aya lamun eueuh nu naonkeun nu ngayakeun. Wihan deui. Allah aya buktina ayana Allah aya dada melanana. Naon dada melan Allah alam dunia langit jeung bumi. Cek akal berpikir moal mungkin ieu langit jeung bumi aya lamun eueuh nu ngayakeun. Pan kitu. Sok adu belajar ogenan. Bisi urang katanyaan ku incu bahasa nu ngayakeun alam dunia teuing tah apa? Allah nu ngayakeun alam dunia teh. Cek akal moal mungkin di alam dunia lamun eueuh nu ngayakeun. Pasti aya nu naonkeun nu ngayakeun. Nya. Teu nyaho-nyaho ogenan nu ngayakeun nu nyieun ieu ye tahu naon teh. Heeh. Ya urang yakin ya tahu aya. Moal mungkin ya tahu aya lamun eueuh nu ngayakeun. Pasti aya nu naonkeun nu ngayakeun. Nya. Heeh. Eta mah rek jin rek jelema, kan moal mungkin jelema aya. Pasti aya nu ngayakeun. Alam dunia aya, pasti aya nu naonkeun nu ngayakeun. Di mana menang jawaban ieu nu ngayakeun alam dunia teh Allah tina Al-Qur'an. Sebab setiap permasalahan butbot kan itu kadir di teangan, lok mentokan Al-Quran sudah yakinkan kebenaran Quran. Al-Quran dalil anu sanes kul marrabbus samawati wal ardi kulillah. Bejakeun ku anjeun Muhammad sanu ngadamel langit jeung bumi, bejakeun ku anjeun Muhammad dialah zat Allah. Allah. Nu ngadamel langit jeung bumi itu adalah Gusti Allah. Terus yakin nu ngadamel langit jeung bumi teh Allah sing kagambar kakawasan. Nah saha nu biasa nyieun laut atuh ah. So. Berarti nu bisa nyieun laut teh wah geus kakawasaanna teh ada batas. Bisa nyieun laut, ngayakeun laut. Saha atuh nu marab laut di laut saha? Gusti Allah. Urang teh ka laut teh kuduna kitu. Ayo menuju gitu tahap kita bundi ulang karena yang muda-mudi kan ayo muda-mudi mah camping mana gunung mau saja pun salon gitar tam-tam weh ada kenalan weh sampai saya pernah diundang saya tanya ada yang bawa Quran enggak ada pak tapi ada dana HP alasan dia tanya di tengah gunung baru sub depan baik secara udara lah ya ningali tatangkala bergoyang itu adalah bertasbih, ketebak angin bertasbih. Ningali indahna gunung bertasbih, lah sudah gitu. Jadi ketika kita yakin bahwa ia menyatakan adalah Allah, kemudian sing yakin orang karena kekawasan Allah tuh, betapa kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, subhanallah. Aya gambaran kadinya aya. Ayalah, ngapain ayalah. Masya Allah, masalah iya tadi olah nanti ku hate nulah kosong. Kedua ada lisan mah orang ngariung kieu biasa obrol biasa tapi hate canak Allah. Gitu ya. Selama ada kesempatan kita senantiasa terus berzikir kepada Allah. Karena Allah juga tidak henti-hentinya memberikan nikmat dan karunia-Nya kepada kita. Rek sasapedahan bismillah beres alhamdulillah sadaya disanggakeun ka Allah. Allah nu nyalametkeun, Allah nu ngajaga ngajari ngariksa. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Punten abdi ogenan abot ngalaksanakeun manganda yaitu dia ulang ka Rasulullah mana Bilih haya anggapan keun dikir mah bagian ustad, dikir mah bagian agim, dikir mah bagian ustad Arifin Ilham sanes. Urang ogenan sami gaduh kawajiban hate kena bicara dikir ka Allah.
pandangan mata memandang gunung, sep kana hate cinta musahan nyiptakeun ilmu. Allah. Sudah kita bagaikan tenggelam dalam tanda kebesaran Allah. Allah, beak hari kakak Cianjur Selatan dibeakeun ku tasbih Masya Allah. Dan pada subhana jaran anu leueur beak ku istighfar kan ada mobil sasarodatan atuh. Power cenah ya jurang. Astagfirullah, astagfirullah keur betah-betah eta istighfar Masya Allah. Ku ningali gunung kitu tah Masya Allah. Terus dina gunung teh jaradi di urang mah tumbuhan lah. Soknya cimidei geuningannya karada kalebat salir, tomat, cabe, Masya Allah. Tumbuh jaradi. Eta nu ngajadikeun anak teh saha? Allah. Silepi kadinya tah. Geus tumbuh teh jaradinya baruahan. Tomatna buahan, cabena buahan. Saha nu ngabuahkeun anak teh? Allah. Diala buahna nya, tomatnya diala, cabena dijual ka Ciwidey. Duitna jang Allah jang petani. Tah nepi kadinya we abdi mah. Dina ayat Al-Qur'an teh rizqul lakum, rizki jang aranjeun sadayana cek Allah teh. Cing sok urang papae deui, nu ngadamel gunungna Gusti, nu ngadamel bumina Gusti. Urang teh gejelig di alam dunia aya bumi ye nya. Cek urang teh Gusti, alhamdulillah hatur nuhun ya aya bumi, kanggo disayogikeun ku Gusti kanggo abdi. Ngan ieu bumi teh garing Gusti, moal tiasa dipelakan. Berat hujan, saha nu ngalusurkeun hujanna? Allah. Jadi ku hujan geus inget ka Allah. Nu ngalusurkeun hujanna Gusti Allah na saja amina. Nu tiasa ngalusurkeun hujan. Aya hujan buatan geuning sabaraha jutaan, biayana sabaraha miliar. Tapi dari hatena pae mah tenepi karena ketika nyieun hujan buatan, kemudian brek aya hujan beneran gitu kan dilusurkeun ku Allah. Pae hate mah teu bisa ngabaca. Poho dewe ka Allah na mah teu nepi ka alhamdulillah ya Allah. Ku Allah mah gratis teu kudu dibayar minimal kitu tah nya teh. Garing Gusti taneuh teh dilusuran hujan. Nepi ka subur taneuh teh. Ngesubur teh cek petani teh Gusti, ieu taneuh ngesubur kudu kumaha abdi ngolahna? Habak walau teh dibara ilmu si petani teh pacul diolah eta teh ku Allah ilmu teh terus beres di paculan Gusti kumaha pelakan cek Allah teh di pelakan naon jukut lain cek teh moal ngeunah jukut mata tomatna tah cabena ti mana meunang eta sok saha nu ngayakeunana Gusti Allah so ieu mah urang ka Allah heula we lah ieu berbicara hakikat heula ka Allah heula kitu nya. Oke, dipelakan ku petani teh. Terus dipelakan teh kumaha tuh Gusti antep. Da kami nu ngajadikeun mah. Sugan ku petani ditiupan dan henteu ripuh atuh. Terus melat teh kudu ditiupan yo ngapoe ripuh. Wih cek Allah teh bener kitu nya. Geus sore mah wih cep ka bumi keun ku kami diurus cek Allah teh. Jadi ngapoe jadi. Nu ngajadikeunana saha? Allah berbuah. Cabe buahan cabe, tomat buahan tomat. Asa dialah. Tapi dibungkus diicap. Artosna jang Allah jang petani. Tah, artosna jang abdi anya. Age, saha nu aya kencai mah. Heuh malam kadinya, urang teh cai geus aya kita tinggal ngolah. Masya Allah. Rizqolakum cek Allah. Tadi mah dina Al-Baqarah ayat 20 hiji panu 8. Taku bahasa rizqolakum singkat gambar bageurna Allah. Allah nu nyieun bumina, Allah nu mere tanagana, Allah nu mere ilmuna, Allah nu mere sehatna, Allah nu bisa ngolah, urang bisa ngolah kana taneuhna jadi tumbuhan, geus jadi tumbuhan, jadi buah, geus buahan diicar rizqolakum rezeki peek jang aranjeun eta mah. Cek Allah teh, lain jang kami. Allah hanya meminta satu, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Jangan pernah sekutukan Allah. Tong midua ka Gusti Allah. Allah meminta kitu wungkul. Pamimi dua ka Allah teh ujang cenah misalkeunana musyrik ya. Abdi mah dah henteu, punten imah bilih misalkeun sareng komunitas sepeda siga kieu. Di mana miduakeun ka Allahna nya eta. Miduakeun ka Allahna teh pami urang mah pangintennya punten imah punten miduakeun ka Allah teh ari kukurilingan ya kaduga pisuk nepi ka lohor wong adan
capek leuleus ta eta istirahat salat atuh ge heula aduh capek leuleus heuh ari ti isu kaduga ari kita salat leuleus gitu ta eta mi dua kalona teh ulah kitu unggul Allah mah kami petani teh mah bisa nyantokeun cenah Pak petani tapi di Cianjur Selatan abi teu wantuna nerangkeun tauhid 18 kieu bahaya tuh apa meureun daerah ditunya aduh ulah mi dua ka Allah teh cenah ulah nyeungeut menyan rek panen mah panen we ngadua heula dan mareparena di Allah nu ngajadikeun parena Allah nu ngajadikeun taneuhna Allah pan kitu antu diterangkeun jadi itu mah bahaya situ sabali kan santai-santai gitu aduh cek apa man hate 18 nerangkeun anak cenah dibenyeng deui dah hati-hati atuh cenah kene tauhid mah kitu. Tahun tadi teh ulang mi dua ka Gusti Allah. Petani sumping cai semangat ngurus macuran. Ya Allah. Kadang pami di daerah masih gak kitunya ka kebon tebih kan bumi teh ka masjid tebih. Tah ieu nya ka kebon tebih ka masjid tebih. Tapi ari ka kebon mah unggal poe kaduga. Rek ngurus kebon. Ngan eta ari ka masjid teh kaduga. Tah eta unggul Allah teh. Padahal mah saruakeun atuh. Da ka kebon jauh tapi kaduga. Ka masjid jauh tapi teh kaduga. Tah ieu heuy mah gambar. Masya Allah, tapi teu wani apikeun nerangkeun gitu bahaya. Masya Allah. Kantos deui ka dinya. Jadi urang mah kawajiban teh ulah midua ka Gusti. Mudah-mudahan jantan panggeuing gitu tahnya. Jantan panggeuing teh kana diri. Geus ngong adan teh ya Allah. Era sasapedahan maka duga tadi kan tanyakan sakitu kerjana lah disikat saeutik sakitu mah nanya. Tapi datang waktu sholat berak-berak teh kaduga. Da teu ditananya sholat teh. Kabayang lamun sholatnya cekala teh sarolat nu gaduh sapeda. Kumaha sholatna Gusti? 1 kilometer deui ulah kaluhur. Beuki we berenang mundur. Pada masalah dan ditageda. Aduh, Masya Allah. Nah, memang di desa saya teh mana mengolah hatinya, kumaha teh lah. Kumaha teh. Cek abdi sering didugikeunnya. Sakitu terjal, sakitu sulit, medan dilalui. Tapi deh, ari hatena bunga mah. Nikmat we. Urang teh ato. Nu ningali mah rempot, abdi ge ningali na video na cenah ieu. Tapi namun bapak-bapak mana menjalani nikmat teh atau salat ge kitu. Cek abdi berat leres, nu gampang salat mah. Sok aya bahasa sugana Ustaz mah cenah gampang nu gugu ka horea mah berat sami. Dan urang teh da nyakeun wae lah aya jang nu diajar mah era we atuh. Saeutik aja abdi teh kitu imam abdi gitu. Era cek batu Ustaz gerak ku deui teh salat. Tah, kan wae yang mimiti mah kitu we heula anak era ku jalmi. Tangan yang bahan tafakur gitulah isi ya Allah. Alhamdulillah abdi biasa sasapedahan bahkan biasa meuli sapeda tapi Allah sadayana. Nah itu aja bicara hati mah ke Allah teras gitunya bicara hakikat ngan secara syariat aya aturan hartosna eta kebon nu Allah tatangkalan nu Allah nya ulah sembarangan gitu baru eta ka kalapa kalapa jeung leubeut gitu tah nu saya tah nu Allah lain. Syariat mah harus dijalani aja nu bogana harus izin. Ngan bicara hakikat, masalah hate ieu nu Gusti Allah. Itu kade. Aya hayam kaburuan jo ditewak we cek bojo teh. Nah eta nu sabab Pak, nu Allah. Doh. Mun nanti mana eta ngaji dibibul ka we ka bawa. Sarang nerangkeun. Entong. Aya entong ge janu Allah we cenah masyaallah. Secara syariat mah kita ada ketentuan kan ya gitu. Jangan nurunkeun sepeda nyokot nu mana we sepeda teh kan tuh kitu. Sepeda urang lain nu Allah sok sarua nu mana we teu bisa. Aya bagian khususnya. Tah, sampai pada titik itu sagala rupi cek hate memang diyakinkan kersaning Allah nu kagungan tapi secara anu dipidamel adalah perkara nu dipiwarang ku Gusti Allah. Ya, karena suuri teh kahandapna tapi kena nyantai ya lah. Jadi yakinkan segala rupi kagungan Allah
nu dijalankeun anu dilaksanakeun mah adalah parentah Gusti Allah. Nah, kieu maksudna urang salat dikersakeun ku Allah. Salat teh. Maka ketika urang salat ulah ujug basa panggetona salat, da bisa salatna teh dikersakeun ku saha? Ku Allah. Anu teu salat dikersakeun ku Allah. Nah, ieu sing hartos heula ieu. Soalna lamun teu kahartos bahaya di wae. Tauhid mah. Jalmi salat dikersakeun ku Gusti Allah, bisa salatna teh ku Allah disolatkeun. Jalma teu salat eta ogenan dikersakeun ku Gusti Allah gitu. Tapi ulah jadi alasan. Cek bojo teh Pak geura salat geus adzan. Ku Allah dikersakeun anak teu salat mah. Kenah teh ngajawab. Cicing heula ieu nya sing kahartos. Salat dikersakeun ku Gusti Allah. Teu salat dikersakeun ku Gusti Allah. Urang kedah di mana cicing? Dina parentah. Ulah cicing dina kersaning Allah. Cicing dina parentah. Ketika ngong adan, aya parentah kedah ngalaksanakeun salat. Ketika urang nuju cali, ngong suara adan, berarti aya parentah pikeun ngalaksanakeun salat. Anu kudu dilaksanakeun teh naon? Parentah. Ketika ngong adan parentah salat, maka anu kedah dilaksanakeun teh adalah ibadah salat. Ulah cicing dina kayakinan bahwa teu salat ogenan da dikersakeun ku saha? Ku Allah. Cek rancangan teh salat lah euy. Pas nu teu ngaji tauhid di dieu mah salat teu salat kumaha Allah. Bah, matak di dieu sok aya nu aliran-aliran saralah teh di dinya jika nu sagala kumaha Allah. Nepi ka we salat ge cukup ku niat geuningan cenah. Nah, ketika salat euy, cicing salat kumaha Allah bener, nu salat ku Allah disolatkeun, nu teu salat ku Allah teu disolatkeun. Ngan ketika urang cari dina kersaning Allah aya parentah. Naon parentahna? Ngalaksanakeun salat. Kartosnya Bapak pada sepedahan, setar. Ieu teh nya rek lomba. Siap. Nagan we bapak cicing. Cek panitia teh Kang lain maju. Dikersakeun ku Allah maju-maju. Aya nepi ka dinya eta kayakinan cicing panitia abdi wengi tos ngaos tauhid ieu. Dikersakeun ku Allah maju-maju teu dikersakeun mah panginten teu maju ieu teh panitia. Abdi cing kira-kira laras teh kayakinan teh. Lain kitu urang nu parentah ketika urang setar majukeun sapeda carana goes beunang atuh gitu. Nya, ketika urang ngagoes tah, kaki urang teh keur digerakkeun ku saha? Ku Allah. Kartosnya. Cek bojo teh pas salatkeun da teu salat ya teu mah ku Allah keur dikersakeun ieu teu salat. Teu amak bojo teh cari lohor. Tempo asar cek caroge teh mah lapar. Tah. Heeh. Cek bojo teh dasarua tukang ngaji. Lapar dikersakeun ku Allah, Pak. Warat dikersakeun ku Allah. Keun kumaha Allah. Are kumaha lamun kitu. Nya, berarti ketika urang lapar aya parentah. Naon parentahna? Tuang. Dibere sangu, geus aya teh sangu hareupeun, manya rek diantep, kedah diuapkeun. Jadi nu kedah berjalan ku urang diberjalankeun adalah tareka, syariat. Ari hate mah lempeng ka Gusti Allah. Nah, terus nya kadinya nya. Bisi we ustad ogenan jam 11 peuting jo ka belah wetan pada aya rana rada mencrang. Hah? Ya iman auzubillah contoh. Kawana tat? Kada itu urangnya. Ieu ka dieu ye ka belah wetan pada aya nu kakara ditinggalkeun karunya. Ah curiga rek kadinya urangnya. Dikersakeun ku Allah ye ngarengkah tah. Bener dikersakeun ku Allah na ngalengkah kadinya teh dikersakeun ku Allah. Ngan ketika urang ngalengkah rek kadinya aya parentah atau henteu. Lamun teu aya parentah balik deui dawuh parentah Allah aya ogenan larangan teu meunang kadinya berarti urang kudu eueuh. Nya, aya sing kapaham di kadinya teh gitu. Jam 12 peuting kan teh. Neng geuning tabu 12 wengi masih kan liar. Meureun teh ngaji tauhid teh ku Allah abdi mah damel kana kieu. Aduh si sana teh kayakinan. Aduh ku Allah abdi Pak Ustaz dikersakeun atuh mangga Pak Ustaz ngabarokahan ya. Ngabarokahan.
Biasa. Dia lah di kawinan lah. Ya Allah. Kalau barokah hari pokoknya gitu nya. Emang kita kersani Allah laras. Ngan ketika urang calik dina eta patempatan, dina eta makom, dina eta jalan. Si kira-kira aya perintah Allah atau teu aya. Gitu lamun teu aya perintah Allah, wayahna tinggalkeun. Lamun aya perintah, naon perintah Allah nu aya di dinya, tinggalkeun eta perkara maksiat, tinggalkeun eta perkara dosa, maka nu kudu dilaksanakeun ku urang adalah ninggalkeun eta perkara. Kartos ka dieu nya. Ya aku terjelas lahnya segala rupa ku kersani Gusti Allah. Nah, eta teh urang nu kakayakinan ka dieu teh ngarah naon? Ngarah ketika urang dikersakeun salat teu ujug, teu takabur. Da urang salat teh dikersakeun ku saha? Ku Allah. Di mana teu ujug teriak teu takabur akan keluar kata bahasa yang baik. Urang di komunitas bade ngajak kan meureun ngajakna ge sae sensitif agama mah sanajan jeung rarencangan geus deukeut ge sarolat euy daripada kan kituan ayolah mending salat anggar kirang sae dina agama mah sok rada sensitif kitu tah nya sanaos akrab tetep we kedah beureun teu ngariung teh minimal hapunten abdi bade dikantono aja kana santos kadang suanten adan bade salat lah oh di mun soalim sanes soalim lah ieu aya kewajiban ya gitu we adan mah keun teu ngajak ke awenan atuh pang bade ngajak manawi atuh sanes bade ngiring ayo urang ka jaman lah kahanap tu kawahanan sagara-gara diibakan ada gitu. Masya Allah. Jadi bagi-bagi tugas dakwah lah. Berenai abdi mah bagian samingguan sakali dia bertemu. Kalau dengan komunitas kan bapak-bapak yang hadir di sana. Maka silakan dakwah bagian bapak-bapaknya. Sarang rencangan saling wasiat dalam ketakwaan. Jadi wangi teuing ya tuh. Masya Allah tabarakallah. Iman wal tasdik. Panjang abdi ayeuna nuju membahas masalah ieu syahadat gitu nya. Magi secara garis besar kia maksudna urang teh umat Islam sudah bersyahadat tapi karena Al-Qur'an karena aturan Quran urang masih alim ngalaksanakeun tai teh sebagian ulama mengatakan batal syahadatna gitu. Misalkan dalam segi hijab bagi perempuan gitu kan dalam segi menjaga pandangan teh cek Al-Qur'an urang kedah meureumkeun kana paningali ke surah An-Nur kitunya dina pada hartosna meureumkeun kana paningali teh berarti ulah peureum ngan urang sing sadar bahwa di mana urang ningali kana lain tingalieunana istri nu sanes istilahna ningali kana aurat istri nu sanes eta teh dosa ulah asa biasa gitu sanajan teu jeung rasa teu jeung sahwat tetep we dosa teu jeung rasa teu jeung sahwat teh da lain henteu ngan eueuh nu apaleun gitu normal nama anggar we nya abdi gitu aku we ningali nu rada erang gitu atuh gitu kadang lunyun Masya Allah tabarakallah gitu tahnya Allahu Akbar wal iman ka Allah sareng ka Rasulnya eta teh wajib cukup teu iman henteu kedah diucapkeun kedua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah gitu cukup geus ngucapkeun dua kalimat syahadat teu acan kedah dilaksanakeun ku anggota badan nah kitu nya salajengna wal ikhlas ogeuna eta teh kewajiban hate kedah tiasa ikhlas nya ikhlasnya kewajiban hati fil amal wa huwa jeung ari ikhlas tasfiyatul qalbi eta ngabersihkeun hate minar riya tina riya qala Fudayl bin Iyad tarkul amal li ajlin nas ari ninggalkeun amal karena manusia riyaun eta riya wal amalu li ajlihim jeung ari ngalaksanakeun amal kulantaran manusia syirkun eta syirik wal ikhlas sujara ikhlas ayu afiyaqallahu min huma masyaallah nu terang ikhlas mah saperang saur Syekh Fudayl bin Iyad mah ngaranna ikhlas teh adalah ngabersihkeun hate tina riya ari riya teh nyaeta ninggalkeun amal karena manusia eta teh riya ninggalkeun amal karena manusia eta teh riya kang kunaon geuning cara berjamaah ka masjid lah abdi mah bisi disangka riya suka masjid mah
malangkungan tatami seueur. Tapi ketika masjid ria na teh eta salaresna ningalkeun amal kulantaran manusia eta ria na. Lamun ngalaksanakeun amal karena manusia syirkun eta musyrik alif eta nya al ikhlas ayu afiaqallah minhum Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi terus tarek beresnya. Jangan lah kewe lah eta seueur ya para ajengan. Sakedik deui nya ngaran ikhlas mah adalah ngalaksanakeun ayu afi Allah, hanya Allah yang akan menjaga hati kita dari segala bentuk haria dan lain sebagainya. Kan urang ulah eureun amal kulantaran teu bisa ikhlas kitu nya. Kamari asa tos didugikeunnya amal ngalaksanakeun sanajan hate can ikhlas. Di mana geus ngalaksanakeun amal bari jeung hate can ikhlas teu nanaon kawe diikhlaskeun di mana geus ngalaksanakeun amal ibadah. Subhanallah. Wal yakin wa huwa amalu yakin ka Gusti Allah wa nadmu alal ma'as nalangsa kana dosa wa muraqabatullah muraqabah ka Allah wa husnudzon billah husnudzon ka Allah wa husnudzon